Guys, datang deui yeuh tukang malingan lauk. Pura-pura gagaroh, pura-pura nyalik sik. Guys, apal karakterna yeuh, apalkeun beungeutna tah. Yeuh, guys, kudu diapalkeun. Mun aya meong ge yeuh ka hade ati-ati bawa nama yeuh. Besok tukang malingan lauk tuh rancingis beda rancingis nage lah pura-pura gagaro segala maneh guys tuh kudu pura-pura lah ditinggalkan mah maneh teh ajleng karena meja guys nu sangku nu naon maneh teh di alung-alungkeun digasak diacak. Gagayaning duh calik di ditu nama calik mani tegep maneh nyameong gagah pisan diukna duh jiga manusia hebat maneh meong duh keur pura-pura tuh nyeuleum manuk rek dipontok siga nama tuh udah dibelah ditu aya manuk mah bisa maneh teh lah alasan ini maneh ngomong naon meong maneh lah alah ngomong naon maneh lah dengar dia ing ngungah ngungah lah pura-pura pura-pura eta teh lah geus tong sok ngaca segala lah diberah kanon mah langsung we curingan weh gagah maneh teteh jeh segala gagah maneh euy ok depak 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 diuk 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 sok sia aing nyaho maneh terek maling lauk lah sok ah geus nyaho aing rek maling lauk maneh eueuh lauk ayeuna mah teu keur ngagoreng lauk da kamari beak maneh aing ngagoreng lauk beak dauna rek barang hakan eueuh sia lah ngomong naon maneh lah. Sok ekan di mana pura mana diberi endog asin sok ta endog asin ya teh alah ni apa apik neng diberi endog asin mana mangkring mana ayo kan ngegoreng lauk mah dah biasa nagi langsung udah wek mah aikis ngadeng ngambek ke ngagoreng lauk mah curing hak langsung walah molor segala mane wah wai segala lah kudu hai hai lah ditingkah ning kakalemning di ditu nama kakalemning maneh teh tekaop batur ngagoreng lauk kambe curing hak langsung nyampur maneh teh ok lah masing kumaha geda mal nuduh kanu sejen aing mah maneh nusuk ngaruksak teh malingan lauk diomong ngebetem bae maneh teh lah mau nyalik sik geus loba alesan deing dek teh ditanya maneh heuh nu maling lauk woi alesan pura-pura teu ngadenge maneh teh lah. Lah. Geus. Ditingkah ning gagayaning maneh teh hirup aduh. Hirup maneh ampun ting pagawean maling lauk. Tah pokona mah meong yeuh-yeuh lamun aya meong yeuh-yeuh cirian. Cirian meongna sok pura-pura. Ngalendotan segala macem keteh dewek teh jalma teh ajleng kana meja hafal yang melah karakter meong jama iya biar meong ya karakter meong iya metuk duh waduh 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 kakak sepning maneh duh ande prok jabak duh gagah nama gagah maneh teh meong nganajakan maneh teh tukang papaok belauk
Jauhna nyerek barang dahar eueuh. Unggal ngagoreng lauk sok dipiheulaan bae yeuh ku meong yeuh duh ari diajak ngomong duh paduh kikituan betah. Pura-pura we mah pura-pura teh ngadenge. Padahal mah dewekna teh ngadenge eta teh. Duh, pura-pura uduh, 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 uduh. Nanaonan mana teh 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 dak kutu eueuh jiga na teh tara mandi tara nyemeong. Duh, aduh. Tah ieu meong ge ieu. Tukang malingan lauk. Pokona mah hati-hati lamun aya meong ke ieu tah. Geus be. Lauk sapiring pasti beak ku meong ieu mah. Geus apal dan inggilah. Ya aing menang dah. Ah, menang. Ya sengit, sengit. Duh, alah mane. Pura-pura dibae, pura-pura. Indit, indit. Pura-puranya di dalam geus. Geus ayo, alah. Tapi tingkah ning ting. Aduh, naon ki. Didinya, alah. Kabur ya. Ijing aing boga hakaneun cek goeng dibere maneh ulah kandi-kandi heuh tapi ulah nyokot yeuh ulah nyokot geus montong ngahakan eta da eta mah urut yeuh geus meuli parab tah geus tenang pokona mah dibere pokona dijamin maneh yeuh dijamin tapi ulah malingan lauk nu geus digoreng da aing beuki keneh lauk nyaho lah. Ya, boga nu kieu ya, begitu ya, hei. Ya, heh, boga nu kieu jerona lauk, cik, ya, asaan lah, asaan. Asaan, tong cunggah cinggah mana teh, ya, asok asaan, asaan, seutik, ya, seutik, asaan. Iya, ngena, sok cobaan, ya, asaan. Ekdi, ekdi asaan moal, nah. Ye, ya, asaan, seutik. Ih, borokokok teh di ieu euy. Woi. Hok asaan ye sa teh dasar si borokokok maneh. Da teu moal beukieun di paraban bolet. Aduh, beukieun bolet. Duh. Ampun, ting hayang bolet. Ternyata ieu meong. Ampun. Dibere meong, dibere meong. Dibere boled. Dibere boled. Wah, kudu dihuapan. Waduh, titingkah ning maneh. Beki boled meong, la ilaha illallah, teuing. Dikira teh jalma wungkul, ternyata meong ge geuning beki boled. Hebat lah, duh. Geus lah, mantap lah.